Mana tukang ojek teh nya? Aduh. Kurang euy. Mananya? Ah. Bayang kiih dia teh. Mananya euy? Bajama dia tuh, gemak tuh. Aduh, anjing teh bade perlombaan catur ya teh ya. Terus kudu lari heula ameh cek mah oge cenah kudu pemanasan ya teh. Aduh, terus semangat ya. Ah, aduh. Tapi aduh. Ah, ngapi ya euy lari tara lari teh aduh. Balik oge sabaraha meter geus eungap coba haus ya teh aduh. Ah. Gimana ya euy, aduh aya cai kalah haus ya teh ya. Ah, tidak Pak. Haus ya teh. Aduh, si Mamang euy. Aing kudu betah minum tuh juga. Mau cai si Mamang euy. Ah, kunaon? Eh, maneh ieu nungguan ojek ieu. Aduh, meuni lah. Ojek. Wah, ari Mang. Lagi naon? Ngap. Uta koneng, jawab bodoh sabelah, ah, gimana? Aduh, ampun nyerahkeun aing mah. Semangat gitu Mang, anjing bade perlombaan catur. Catur. Oh, mau cukup mati kudu semangat, tapi kudu kuat. Catur jeung lari. Catur mah otak ah. Otak. Ah, cek lagi kudu fisik kudu kuat cenah. Lari kitu mah. Lari-lari kitu jabat nyerahkeun. Mang, ieu naon Mang? Aya haus Mang. Eta teh. Nah, eta teh teh dieu nya Mang. Minum lah haus cenah. Ya heuh heuh atuh. Nah, heuh heuh heuh. Jamu eta jamu. Jamu naon ieu? Ih, jamu Madura eta mah. Heuh heuh heuh. Rasaan. Aduh, bau naon ieu teh Mang? Wah, mau kitu jamu Madura mah. Aduh. Ah. Jamu teh kieu-kieu teuing Mang euy. Ih, eta mah memang kitu. Dakeun dakeun. Mang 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 sok sehat Mang Mang Epan. Gitu Mang. Sok sok. Ambil kuat. Beakeun beakeun. Anjir. Si Mamang naon ieu. Tapi memang gitu rasana. Oh, beakeun beakeun. No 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 no. Nah, kalau badannya kuat, eta mudah saya teh. Wah, eta mah. Aduh, rasa naon rasana teh. Perasaan gitu. Ya iya coba aduh. Mama kudu ojek itunya. Aduh. Ya, ya. Aduh lah, aduh. Ah, aduh. Cek were ya teh ya deui, aduh. Nah. Ah, si Mamang ieu mun cek wer, aduh aing. Ada cek wer aing, aduh.